Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi tasawwa bil kamalat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladhi uyyida bil mu'jizat wa ala alihi wa sahbihi alladhina fa'alul hasanat wa jadinyabul mubarak. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Wa qala al-qiyam wa qala ba'dul ulama annal ihtina'a bi maulidin nabiy sallallahu alaihi wasallam min a'dhamil qurbat wa dalika yasuru min amin ta'am au bi qira'atil Qur'an au bi dhikri qasaidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ba'du ulama fatuba liman kana ta'limu sallallahu alaihi wasallam wa yatamarrihi wa marrihi. Amma ba'du ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bersama pengatur waktu penata acara anu disin kuring dihormat serta muka-muka Allah dimuliakeun. Bersama para panitia anu parantos ayeuna nyelenggarakeun kegiatan nyata perayaan kana emu dilahirkeunana Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu mudah-mudahan sakumaha pengorbanan anu dilakukeun ku para panitia ieu umumna sarayana warga adat Jumat warga Jumat baitul mukminin anu parantos korbankeun harta tanaga sinarang ngeutanana muga-muga ku Allah Subhanahu wa taala engal dibalesna kantenan ayeuna dina emut diemut kana dilahirkeun ka Kanjeng Rasul hiji makhluk Allah anu pangulia-uliana anu majadikeun wasilah ngajadikeun sababiah aya nalangin sinarang bumi anu ngajadikeun wasilah sababiah aya usina langit jeung bumi termasuk urang sadayana ku ayana ayana Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan bisa kali deui sakumaha pengorbanan bapak-bapak ibu-ibu anu dilakukeun ku para panitia ieu sok saraos ibu-ibuna rada camplang. Bukan biasa ya, bukan berdasar hujanan. Bukan di tanggung mahu dan rata-rata di tanggung mahu ya memang hampir terus dikuasai ibu-ibu. Rajabat kuludan pangpayuna ibu-ibu kan tenang tujuh bulan. Ku ngayul-ngayul ke santri lobang anggur ya namanya. Ini lobang anggur, panggil lobang anggur santri ya namanya. Namun sababna, sabab mampu dikuasai ibu-ibu. Ngajana pake kapil, pake dikuasai ku ibu dimana ibu mau kapil ku ngolongna terkena hidokapan kau kagumi cekape dina pengawasan jumaan kita nganu disuruhkan ayana hadir di tempat anu bali anu hotel acara jam 2 dan jam 12 sekarang itu tapi nah tapi ini alhamdulillah ayah sosana seperti sehari. Tak wajar segitu mudah-mudahan sampai dari para bapak kali para ibu sadayana simpulin apa kalau buka-buka satu mahat anu para kos di korban ibu sadaya masyarakat di dunia
masih ayana ditampil ku Allah dilipat gandakan ayana nawabina kautamaanana katana masih kulika kalabatkin kan ayat masalul ladina yuntikuna amwalahu fisabi illa amin ya robbal alamin. Dekatan pun kabara aparat pemerintahan anu namai tadi toska kupi kurang salayana masihan sambutan anu mudah-mudahan ayeuna aparaturan sadayana 2 tahun kamari urang terbiasa ngalaksanakeun kemah ayeuna perayaan kelahiran Kanjeng Nabi perayaan Isra Mi'raj terbiasa 2 tahun ayeuna tos bebas deui alhamdulillah. Tah ye syukur urang ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan dumangkeun ku urang aparat pedina bapak RT-na pedina anu nepe ayeuna masihan sambutan ka urang sadayana muga-muga anjeunna dina ngaliyeuh dayeuh kolah kagaranna ngaliyeuh dayeuh kolah desana pasing jejingan dina ridho Allah Subhanahu wa taala pasing digantengkeun aparat anu adil nya sadil-adil ayeuna we jamaah aya anu adil ka jamaah sadina upah moal nya. Moal ayeuna mah geus susah karena di masa Sayyidina Umar mahu Sayyidina Umar mah upami masyarakat ada harjeun kami bunga luar biasa sabios ayeuna Sayyidina Umar ka harjeun asli ayeuna aya nu kitu sabios bapa RT mah ka harjeun asli bae asal aya teh ieu daging hayam moal ayeuna nya. Tak sosial dari itu mudah-mudahan kurang buat untuk Allah. Yus, orang kamu akurat ke Allah Subhanahu wa ta'ala sadayana aparat pemerintahan urang tehirna di RT-na kaiduna kulika Bapak Presiden masih ayeuna dina ngaliyeuh dayeuh olah nagarana masih ngijingan dina ridhona Allah Subhanahu wa ta'ala masih dijantankeun ayeuna umaro anu adil masih dijantankeun ayeuna umaro ayeuna anu biasa ngabimbing ka masyarakatna ngabimbing ka pirang-pirang rakyatna. Oke, kita kantun para bapak kali para ibu sadayana ka para guru-guru khususnya ka alumni-alumni di pondok pesantren Darussada syukurin dina ieu waktos biasa kehadiran ka ieu tempat ku ayeuna rerumpungna ku ayeuna wasilahna sarasawi was ayeuna alumni di pondok pesantren da ari ngaos ka syukurin tos para guringan teu biasa cara patungan nya panayeuna mah boro-boro ieu teh pesantren alumni ge panayeuna gaduhan ayeuna naon gaduhan titel aya disebutkeun Kang Bima aya disebutkeun Kang Pasar ge aya teh geura hiji deui anu bae Bapak Bima ye bapa ye naon ye kudu bae naon ye kelarna ieu nya ari Kang Haji ge mah sarua bae teh sare kelaran ka kae kelaran Kang Haji hukul nya termasuk si Kuring teh gaduh gelar tapi barang kali mah alhamdulillah biasa kagaduhan gelar nah ku aya sakitu khusus naga guru-guru di Simpuring anu aya di lingkungan oge para alumni anu hadir di lingkungan kurang ku Simpuring di waktu mudah-mudahan ilmu nang anu palantos kacanan di daerah dangu ku Allah Subhanahu wa taala masih dimanfaatkeun masih ayeuna biasa di alam manfaat punya nira berarti dekat ilmu manfaatnya pak memang abot. Sanes sepeda manfaat sesuai santrina, sanes sepeda ayeuna katulu ku masyarakatna, ciri tak ilmu manfaat di mana-mana ilmu tos biasa diamalkeun ku ayeuna. Naon artina pak kana abot? Upami tinggal di kana salah sieun was katerangan, lamun kiai ayeuna terang dina hiji katerangan minimal eta nyerangkeunana ku sarebu kali ngalaksanakeun. Nya, eta ciumbrik teh acara biasa eta teh. Katana anu ayat katana ayeuna terangkeun ayat anu aya hubunganna sareng sedako eta paling abot mah nya paling abot eta tapi sok sanes bari kitu urang teu kenging porong pangharepan tetep urang ngaduha ka Allah Gusti abdi hoyong dipasian ilmu anu manfaat anu bari urang tos para uring abarnya urang ngaduha ka Allah upami urang hoyong ngaduha ilmu manfaat malah salah sieun ulama
etawa jalan menghanapu benek Allahumma ini as'aluka ilman nafi'a wa izkon wasi'a wa sifahan min kulli da'in. Duhat diantawi sakir yang ke hati ulang. Sebab di mana-mana jamak bacaan hati poro-poro ibadah mahkoh ibadah kuil mahkohnya gampang. Tanpa rasa gitu sakali dari simpuri ayana ngarungkeun kasadayana guru-guru moga para alumni ayana anjeunna tos biasa ngaji khususna ieu ka jang bila di dieu sapulawarga pangeteh dieu di ditu lah di ketua di amin nya saraya ka masyarakat tahun ayong diringihan jadi nyata tos para ulun simpuri aing kos mah biasa tapi sok kos bari ditu mudah-mudahan be ku ayana ayana ngelungan kurang sadayana anu tadi nama Allah ayana hujan moga-moga ku wasilana kurang diturunan hujan di dalam ieu moga-moga Allah ngaluhurkeun hujan taufik sinar hidayah amin ya robbal alamin. Para bapak kali para ibu sadayana simkuring saat acara membukakeun sepatah kata tetapi dua patah kata anu aya batalina sinar ngieungan jaya senjata tim ayat takdir karena dilahir karena kami Rasul simpuling pada sasaran lampung di payun cuma dah lampung tiada sok sama simpuling ayatnya jarang kali ayatnya dah rumah hati ini itu siapanya sanes tuhayong anak solote sanes kekabita wahan isman arona ayu satlo tiri wayu jago tuhri teh namun seluruh nanti dah tahu ayatnya segitu. Simpuri pada mereka melalui ampunan kak para bapak kali para ibu sadayana oke ayah ayana anu disuhukeun ku simpuri nya sare simpuri abul namun ieu mah dadungan hayang dipunakeun ku para bapak kali para ibu sadayana khususna ku hadir di tempat mana hayang dipunakeun teh nyaeta abdi insyaallah pamit aya rintangan jalan gangguan simpuri teh bade ayeuna kalaksanakeun kana panggilan Allah nya ka panggilan Allah ieu mah naon sababna saur jeung haji Ari tadi oke beda panggilan Allah mah teu bisa kumaha-kumaha da secara logik mah para-para kuat berdoaan nya namun ieu mah panggilan Allah mah panggilan cumbering sanes ayeuna naon akul tapi ieu mah hayang rumah sabab duha mangrupakeun senjata namun patusinin teu aya di Tuhan syukuri dari kami berangkatna masih biji masih disehatkan ku Allah sing jugi deui ayeuna kana dituju oge sing dugi ka uih deui ka tempat ayeuna ayeuna tinggal sing kuring ditanggung ada insyaallah pada berangkat teh dinten Sabtu pada asar gitu nya jadi rombongan di salaya khususna oge sing kuring rada lain rada atoh macida gitu nya kan dari ngarep-ngarep asukane eta jeung uih nu menang teh ento aya ngarep-ngarep gitu nya kan alhamdulillah kalawatina ya Allah panginten nya inayah Allah sing kuring aya anu nelpon oh jadi ieu mah jang mami eta teh ieu nya alhamdulillah sing kuring ka jadikeun ayeuna bahagia luar biasa ku ayeuna tiasa patepang sareng para bapak kali para ibu sadayana gitu nya oke para bapak kali para ibu sadayana sing kuring dongkap ka aya tempat ieu mah urang sharing we gitu nya dari kasatu para ulah ngaseun dia naon ge ngerangkir karena masalah Isra Mi'raj masalah lain kenara ngangin Rasul terus pada uninya hadisnya terus pada uninya namun iya men urang yana karena pendapat ulama pengurutnya kita lagi dina pada janji we dina pada janji kan ku ibu-ibu kamu kumpul ke ibu-ibu dina raja panggulu dan dari kampung dari kota pasti satu acara-acara sok ayam macam janji. Dina barjanji ayah dina rawi arukatilu ya, tentu rawi arukatilu ayah peribahasa dina eta rawi patuban iman kana ta'imu sallallahu alaihi wasallam wa yatamawrihi wa marmah tak eta apa kabita kabita ku pada ufina ulaman patuban iman kana barja pisang pikir jama anu ngabungkeur ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa yatamarobihi sehingga dugi ka puncak kana tujuanna jama anu ngabungkeur ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam
Wamana sarang demi kampuncak karena pawaksiran eta jamaah ngabuntur ka Kanjeng Nabi. Dan jenang naon make guru di agung-agung Kanjeng Nabi teh pancen tadi teh ya. Kanjeng Rasul teh ini mau Allah anu pangsae-sae teh. Asa pirangku ayeuna urang ningali kana jasana Kanjeng Rasul nyebarkeun agama Islam teu emana teh ebet ayeuna saalik-alik acan. Karena saur Sayyidina Ali, saur Sayyidina Ali, man atau man maulid dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahkan ahliyam Islam. Bagi terlepas Sayyidina Ali, Sayyidina Umar, tinggal di orang Sayyidina Ali, lepas, ya ke agama Jidah, ini ke agama baru tinggal di, Jidah Madari, itu lepas. Saya ma'am ngabungkan ke Kanjeng Nabi, maka kita jamak pakon ahya maka yakin ya si jamak terus ninggalikan kehidupan ciri-ciri agama Islam atau ciri kelainan kurang dengannya banyak suasana kurang nggak mager pasti kena tak tapi berciri kelainan mana cirinya ciri ngaku kerana Kanjeng Nabi udah ebut karena jasana Kanjeng Nabi. Nah cara maka ebut karena jasana Kanjeng Nabi ini akan jasana Kanjeng Nabi pak. Pakai Kanjeng Rasul mah jami hiji mau Allah anu pangsae-saena ageung jasana sae akhlakna. Jasa Kanjeng Rasul nyebarkeun agama Islam nepi ka rintangan jeung gangguan luar biasa. Kumaha Kanjeng Rasul tuluy teu tuluy dina panjang dikere dicarioskeun dina waktu Kanjeng Rasul pertama nyebarkeun agama Islam ka Tohik. Kumaha anggapan kurang tohi? Ayah sambutan, sudah disambut, kalau di balai doa. Jadi kau bayar banyaknya, kalau kurang kayaknya, kau nggak kayak di tempat atau lagi mau di balai doa, kayak kena hut kumbar. Wah, kuno kan yang sudi, nggak tinggal di jadi begitu. Tapi Rasul, begitu ayahnya dicaci, dimaki, tapi kadi rompulan di balai doa, kayak aku potongan. Kumaha berasa? Kuno lah, tidak. Insyaallah, Muhammadur Rasulullah. Mana ayah anu paling ayeuna nang anu babagan izin jamaah ka Kanjeng Rasul dina waktu sebarkeun agama Islam dugi ka diompolan hidup protek cara Kanjeng Rasul ngalakukeun teh nya pas hiji waktu sampingnya Kanjeng Rasul dongkap teh ka dinya sabaraha dinten ayeuna kamangka dongkap teh Kanjeng Rasul ka dinya pas dongkap ka dinya eta jamaah anu ngompolan teh ayah ditaruhkeun ka tetangga sabaraha. Bunda nampak hari jamnya anugerah aja kemana terkali-kali hari itu kumaha parbiasa pasok ayah jangan dengan lulu kotek oh kenapa kalau salah itu tentang kumaha ahlak narosul saya ahlak narosul mungkin ternyata musuh tapi kan ngompolan tapi kan ditaros ke di mana ayah nak menuju tentang makan di rosul makanya nggak ayat kalau mau kajama udah jama lalu berapa enggak. Ini kaya di dalam pas kurang ke sih langsung rokat pas kadang-kadang orang harus nyawu kumaha harus teh hai pae hai nama dia hari kayak gitu orangnya upami ayam musuh rokat pak kurang pak payuna kumaha kan pas lah hai pae kumaha enak dulu ya gua kumaha diri pagi kurang tapi kami rosul begitu rokat kami rosul kadinya kamu minta kumaha aswakir nasa sadu ya tajam minta pula ke kami rosul lepet Islam langsung ke Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Yuk ahlak na Rasul anu mawi para bapak kami para ibu sadayana mentolet na dawah na Kanjeng Rasul dua cara teh hiji dina dawah di lalang dulhar dua di lalang dulmakor tak terkaji jaman teh anu paling awal teh dawah di lalang dulhar hartina dawah kutingkah laku. Ayo dilalak rumah kau, ada waktu ayo nabu cari wasan lo. Ayo nama malah ini mah para sebuah sadayana ayo nama orang kali di kawong ke dimana-mana kati teko biasa dina hawa teh satu ajanan 20 dintan teh ke hari H malah ayo nama dintan dilogi ayo nama dina taruh ayo nama TKM dina bungi Sabtu buang minggu aluni karena sekadar tanggir apa terakhir. Mungkin jumahan berapa isanti dirungkintan dirungi kumahatan ayin nalar dirumiah ayin nalar dirinti ayin nanti masya Allah
karena si kolesterol. Namun kan ada apa masalahnya? Dia ajarnya yuk lebih baik. Banyak teman ayu bisa dalam lumayan ini cerita biasa ngabuntun. Leres kan tahu kayak biasa ngabuntun. Nggak pulang jadi pokok. Nama sama merasa mengulang kurang tujuan kadinya. Ayo ayam bisa dalam ayam malam ini. Ayu ditakdirkan ke Allah untuk bisa. Tante sehari. Jamal biasa nyariosna, jamal biasa ngawasna. Tapi ku Allah daya hidayah di Allah. Daya pikiru di Allah agak gila kumahnya. Kuli maju dan daya minta. Gitu. Jadi ku mampu gitu nya. Jadi ku mampu. Tapi naon atuh eta mampu pamikuran ayeuna dina naon kamaruna kali sok ayeuna diajar anu bakat kana nyarios pek nyarios anu bakat kana koripek kori sok sana cenah rada susah ieu teh dina kompleks teh rada susah di kampung guru mana tos daya mangguru aya di angkola nah rada rada mangguru mangkin teh terakhir di kampung teh ayeuna rada susah di kori teh nya. Ayo oke gini orang kali aku sayang seorang adik. Kok pas ada tentu dulu kebayang untuk dimana ya cuman tunggu kan itu gitu ya. Dimana bagi nama karena Allah sebenarnya kurang kali ayo nak tamu penerus bu kurang. Tak kan yang Rasul ayo nak sayang akhlaknya agar jasadnya nepi kasa dunia anu non anu termasuk golongan pada imam sampai ini anu ngayakin raja pangan raja kemudian sekarang raja raja apa? Berarti Rasul Nabila mengucapkan malaman antapodi rahman bimoidi cek Rasul sasaja mengorbankan harta bata sadir harto kagetai bimoidi dinapaku ngagungkan karena kelahiran kanjika kami cek Rasul bakaan nama antapodi rahman jambalan min dahdin bambang ganjaran anak wawah dipasihan sampel toskin ngajalah kokun ayinak emas sabedeku gunung Allah boro-boronya kan boro-boro sadoko masih dari gunung eta we ka pun bae we tinggal tanding kan boro tak pun teh masih ke rumah aya banyak baca yang kadang-kadang sok aya tapi di mah perjantan ya kan perjantan bapak-bapak jadi aya baca pisan kami sekeun mas aya lah iya kami sir pun sadaya naon ge nya bae mas kawin gitu nya bae tahu gak sih kenapa tidak mas kawin gitu nya Alhamdulillah sih nana. Tanya, ternyata para bapak kali para ibu sadayana kanjeng Rasul mah saek akhlakna anu jasana anu mawi piraku urang teu isin teu emut ka jalmi anu ageung jasa ageung jasana saek akhlakna nya kumaha cara sariosna sarana diartawisna emut ka kanjeng Rasul mana ngayakin perayaan mulu-muludan dari budak-budak ke zaman Rasulullah mual ayah dari dia ayah naungin bedin napisan ayah nasih naung sholahunin ala yubi bapak yunang melaksanakan perajaban teh dari bantu mah pan menjelengah muludan teh mencintong makin 400an pan pandura macan mau gitu tuh ya kadang-kadang ini rek muludan dikasih buah kuih ya kadoma ada dipakai ekal pengadangan langsung itu ayo saya enak apa? Wah, ya beli kenapa cekan apa cekan saya enak lagi dipasihkan asalnya anggur ayo orang anggur ke muludan jadi pengkat ayah kemudian ya mereka lagi lah ya ayam ayah ke ayam udah makanya ke bulan jam ayah apa belum ada arlin ke nih itu nyawa itu sana sama yang saya belum ada arlin ke nih tapi suruh pas kena ukur pak pulang dapur domba. Apa tinggal mana rumah we? Kurang sadar di nadongi. Kemarin di nadongi, beli naik jawa, jangan naik kereta, naik kereta, naik rumah nanti di sini ibu. Ya, doa we kata akhirnya, kalau itu nak pausan kita bawa. Habis itu pada kereta aja, saya mau tinggal itu, barang ditinggal itu aja ke rumah. Saya boleh masuk nanti, saya mau tinggal itu masalahnya. Bukan kau lupa. Ari ayam ayam anu ditanya ke mas malapak Quran ari ini dibuka kok tolak kumaha ari pas dibuka teh siapa tau udah jadi baca kape wayasihu salah satu kuluin ayam kemana nanti sah kurba kutilu domak sok sana jat bari kulu kumaha ditahil mana kue tanya kan teh tak tilu padahal gak siapa tau padahal ayam dibuka ayam lain bang kurban tapi bang tolak
Mas Wahid Abdul, anu maksudnya sah ayeuna awewe dikawin nalika geus tilu sucian. Kudu tak katiga, ya doma kuru, wajadi cenah ieu mah. Masya Allah. Tapi mah mudah-mudahan gara-garanya ulah. Kanjeng Rasul, jalma anu ngorbankeun harta benda dina aji ame kuludan teh Bu. Urang gaduh aji 1000 rupiah, urang gaduh ayeuna peuyeum hiji, urang gaduh urang nginang hiji. Ya, disodakokeun ayeuna karma ka jalma anu tolak. Bang Kanjeng Rasul ganjaran anak sami sareng nyodakokeun masa gede gunung Uhud mana kaeuna nya. Eta Cik Rasul. Nah, sahabat aya sadayana sahabat nerangkeun kana hadis anu aya hubunganna sareng mulda. Malah Imam Syafi'i oge saur Imam Syafi'i ban jama'ah li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ihwan dan wahaya Allahu ta'ala. Saur Imam Syafi'i sasaja manu ngempelkeun ayeuna dina waktu sedih wana depan jama'ah li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam sasaja manu ngempelkeun bade ngalaksanakeun maulid Kanjeng Nabi ihwanan ka pirang-pirang sadere anu mukmin wahaya Allahu ta'ala bari nyediakeun katuangan. Alhamdulillah sungguh ibu rahmat tos. Nya, ayeuna cai putih ayam. Duh, udah hujan. Nya, kita cek dulu nama dirinya. Wahaya Allah utaman. Nya dia ken Allah, nya dia ken ngalak katuangan. Wa amilah insanan bari dina etariungan teh dialaksanakeun ka saya. Mangka Allah ba'asallahu saur Imam Syafi'i Allah bakal ngahunakeun ka eta si jama teh gede bae kiamah ma'asiddiqin bakal ngahiji di jama-jama anu pada bener sodikin ari pikeun teu rugi kenapa ka sodikin teh aya keneh wasuhada bakal dihijikeun ku Allah sareng jama-jama anu mati syahid sedengkeun pak bu ganjaran jama anu mati syahid mah ku Allah moal ditinggalikeun kana naon kana siksaan moal ditinggalikeun kana hisabat teu apalin kana timbangan amal begitu hubah di lebat ka kuburna teh langsung bae asup ka surga di babagan kumala ikat tah urang mah ayeuna kada-kada ayeuna nyadiakeun ngempalkeun jalmi nyadiakeun katuangan heh geus dibaca ayeuna qolna shalawat ata nabi ayeuna mangga terjangki pantantos bapak ibu-ibu nya karena kan ibu-ibu masuk iya gini jadi kabur abadani umim lah bismillahil aliyah mustadirah baylar barokati ala ma'ana lahu wa Allah. Ibu-ibu kamu ayat ibu-ibu ayat berapa lho ini barang gak masuk mana pak ini marhabat ya bu baru-baru ini baru-baru sendiri ya enggak. Nah sempat pemahayaan weh tak ada sudah ditentukan. Eh pas kata Bapak Raja cek itu tetap dindu. Ya. Pas kata sempat Bapak Raja sallallahu alaihi wasallam waduh hara hindawila nanti haru wa murai wubay biar tetap dindu. Dan macam tak ditanya sama pemahayaan weh tak diri weh. Mana bahar weh pas itu. Jangan kepentingan weh. Pas kalau nak kan itu. Ya. Tak orang ayanannya ngempel kerja ni. Sekarang ayatnya malah ayam panitia ne. Tak boleh panitia apa dia mah. Nama sahabat tak kau ayah hubungan sana ngaji sana. Ayatnya luar biasa. Lintang ada jadi gangguan nana. Nya. Ayah pun panitia. Ayah pun DKM. Yang beren ayah nalar lindo dan sesepuan ayah pun kiai sana DKM. Sana pendahara. Pembuat panitia sebenarnya. Kurang dan kurang malah sana kebuldan. Kumang kalah sana kebuldan kembali nanti mana ah. Kena kurang lintang dulu. Wek. Kita kau lintang apa di kami gigi mungkin salah sah. Teh bulan sembuhin, kau boleh ditutupi, mesti capek. Nya, malah kamu rejai cerita mungkin di mana, mungkin biasa mungkin cuma mereka mana, apa mama nanti mungkin di mana, ngawadu lewe, terus ayah terus anes, padahal mesti capek lain. Tentunya, cuma mungkin salah satu macam mungkin kemis di jalan tu bukan kemis nan. Tanya nyari akhir nak keuangan. Sorry bang sampai ini dihijik ke jamaah solihin, dihijik ke jamaah suhada. Jangan masalah dikit, malah saur Imam Syafi'i wayaku rumahi bil jadna bakal sasarengan sarang kaulah terisul disuruhkan. Ia keistimewaan memperingati karena dilahirkan Kanjeng Rasul. Ia masalah memperingati umur pakai perayaan. Dan hari perayaan, segala di ayah-ayah ayah ke
Son kan biasa nanti ayah. Anu son ini harus kamu mandi ini sana je. Karena sekarang nyewa. Panjat dia mana bulu bina aja yang mengkana. Di ayah-ayah tu, ayah apa kamu? Anu di dia sana je kain. Jadi alhamdulillah. Jadi kau pecah kan tu. Satu juta aja sekali mak, sekali nyewa tadi tadi. Son panggung hiji 8 meter 12 12 kali 4 di panggung hiji 1 juta eta teh umuran kurang dinya warga dinya 1 juta nah tadi teh dikurangan asal lain panggulan capek panggulan ku sih teh dinya tanya di ayah-ayahkeun jam cenah ayeuna oh naon sona daerah pan geus teu usuh make toan teh capek eta teh malah kapungkur ayah sungguh kalau itu sampai ya dari ayah sampai ke kawin ayah ngawas dia pun sampai ayah perlu pelajut itu waktu dia mau dikirim sampel ayah telat apa lalu dikitukan beberapa kali penuh ya beda tuh nukio kalau dia mau apa gitu dia wah banyak nakur ya itu capek gitunya kajar daging jangan masa kayak gini kebaik abdi mah jangan teribayar alim oke asal sorong mesin hade, ayam gitu pak, nya, mana tuh mana pak, nya, waktu semua cerita lomba itu ada yang makan bunda, jadinya ke alumi, nya, mau nggak masuk itu, nama mas, mas tapi, mas sebut dibahas karena itu, tanya Rasul, tau imam sampai ini, gitu, ganjaran, kan kerja apa, atau takdir, kata Rasul ngelaksanakan perayaan, seperti itu. Ayo memperingati kadar emut. Emut kakaknya Rasul. Oh ya matanya kakaknya Rasul. Emut kakaknya Rasul. Ada yang mau sholawat nih. Kunaan apa ini kira pada maghrib deh. Allahumma salli salat angga bila tawar salli salat angga man ala suhidi nama nama dinin lazi dan ala dan. Eta memperingati emut karena kelahiran anjir Rasul kunaan. Kunawa sholat. Sholawat kena ada bapak-bapak lupa di bapak muda. Lalu ibu-ibu nang asali. Kamu di mak komo kurang lagi kalau tepatnya supaya bawa kembali. Kita memperingati. Ah, kita jangan pada ngau sengal Quran. Dabu mata tak mungkin. Memperingati karena dilahirkan kaki Rasul. Saur ulama cek tadi wadari kaya suruh pikiran Al Quran. Berdak kurang nyawa Al Quran beres. Dainan tepat maki buka Al Quran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.